Alhamdulillahil ahadis samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Yang kami hormati pimpinan Persis Cilengkrang serta Taskil. Kami hormati pimpinan Persis Tri Cilengkrang serta Taskil dan jamaah umumnya yang kami hormati. Guru kita sekalian hari ini sudah ada di tengah-tengah kita, Ustadz Dedi Setiadi BA. Alhamdulillah, terima kasih banyak atas kehadirannya hari ini. Insyaallah hari ini kita akan mengantarkan satu tema penting terkait tentang pahala memakmurkan masjid. Jika dengan mendengar tema pahala memakmurkan masjid, kita sekilas mengingat, ada satu amalan ibadah ritual, langsung mengerucut kepada kegiatan ibadah sholat, ibadah tadarus, dan ibadah-ibadah yang lainnya. Namun sebetulnya pada zaman Nabi SAW terkait tentang masjid jauh dari situ, Bu. Bahwa yang pertama masjid Rasulullah SAW bangun ketika hijrah adalah Masjid Quba. Itu bukan hanya untuk kegiatan sholat saja, tetapi membangun fondasi masyarakat Islam di Madinah. Kemudian Masjid Nabawi juga bukan hanya untuk kegiatan ritual-ritual ibadah yang tadi disampaikan, tetapi menjadi satu pusat pendidikan, pusat politik, pusat peradaban. Dan hari ini juga di Jamiah Persis, masjid pertama yang didirikan masjid mana, Bu? Masjid Persis. Ya Persis mana mana? Cik Persis bangun masjid nu pertama di mana? Yang di situ mulai dari satu mengubah pola paradigma khurafat, gitu kan? Kemudian paradigma bagaimana tatanan sosial masyarakat itu jauh dari kebid'ahan di Jalan Pajagalan nomor 14 yang menjadi cikal bakal PPI 12 itu adalah salah satu rintisan masjid pertama. Maka hari ini juga di pimpinan cabang Persatuan Cilengkrang, Islam Cilengkrang, masjid pertama didirikan di mana, Bu? Itu Maqdis gitu. Nah, kalaulah kita melihat dan berkaca kepada hal itu, sudah sejauh mana masjid pertama yang didirikan pimpinan cabang Persatuan Islam dari tatanan hal yang disampaikan. Maka dari itu, mari kita akan simak satu tema sangat penting untuk mengembalikan pola tujuan khitoh kita, bahwa Persatuan Islam tidak lepas dari masjid. Maka dari itu, kami persilahkan kepada Ustadz Dedi Setiadi BA yang akan menyampaikan materi tersebut untuk mengembalikan kembali ruh kemasjidan di dalam perjuangan dakwah kita di pimpinan cabang Persatuan Islam Cilengkrang. Untuk itu, mari kita siapkan pikiran, hati, mata kita agar kemudian apa yang disampaikan oleh Al Ustadz menjadi satu penekanan penting bagi kita untuk kembali pentingnya memakmurkan masjid. Kepada Al Ustadz kami persilakan. Alhamdulillah, syukur ala ni'amillah, la hawla wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ij'alna baita masabatan linnasi wa amna wattahidu min maqami Ibrahim
musholla. Alhamdulillah, puji kali syukuran sangakeun ka Allah Subhanahu wa taala. Parantos maparina mang pirang-pirang kanikmatan ka urang sadaya. Dugikeun ka wangki dieu urang sadaya masih kene dipaparina napas kahirupan kumantenna. Mudah-mudahan we ibu bapak umur urang sadaya makmur dina jalan anu dipikarido kumantenna. Malah mandar harapan urang sadaya bagja di dunia sarta selamat di akhirat ku urang sadaya tiasa kahontal insyaallah. Hadirin hadirat iwatu imar rahimakumullah. Ibu bahasa Sunda bahasa Cilengkrang. Bahasa Cilengkrang we ibunya campur-campur we lah. Makalah mah moal seueur teuing dibahas ibu. Diaos we ku ibu ku bapak. Mung aya panginten anu kacida pentingna kanggo jalmi-jalmi nu takwa mah moal poho ka masjid. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngabangun teh nyaeta anu ngawitan sanes bumi nah tapi masjid. Ta ibu bapak naon marina sabab jalmi anu senantiasa hatinya senantiasa ngait ibu ka masjid, itulah orang yang akan mendapatkan perlindungan nanti di yaumil kiamah. Perlindungan yang tidak ada perlindungan kecuali perlindungan dari Allah Subhanahu wa taala. Eta teh ahli masjid. Makanya Allah Subhanahu wa taala ibu bapak perhatikan surat Al-Baqarah ayat 125. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman, wa id ja'alnal baita masabatan linnasi wa am. Dan ingatlah terjemahannya ibu ya. Kami menjadikan al-baita itu al-masjidu. Ibu bapak naon ari masjid? Bu ari masjid, ibu bapak-bapaknya sok ka masjid banyak. Nya ibu-ibu mah pendukung saja. Ibu mah ngadorong gitu tah. Senantiasa mengingatkan terhadap anak dan suaminya untuk senantiasa pergi ke masjid. Osok teh ibu. Ibu teh pasti bakal keing rahmat karena mendorong suami yang kita cintai untuk senantiasa ingat kepada masjid. Sebab ibu bapak ketika kita hidup hanya menunggu dua waktu. Yang pertama waktu sholat, yang kedua waktu disolatkeun. Daya deui hirup mah. Ngom ada ketika an-nida al-i'lam dikumandangkan di masjid, kira-kiranya banyak orang yang tertarik datang ke masjid atau tidak? Dan rata-rata arembung. Padahal di sanalah rahmat Allah Subhanahu wa taala akan senantiasa dicurahkan kepada orang-orang yang senantiasa datang ke masjid. Nalika lebat kayak Pak Bu, nalika lebat naon? Ngadoa naon? Allahumma tahlana abwaaba rahmatika. Berarti itu pintu rahmat dari Allah Subhanahu wa taala adanya di sana, yaitu di masjid. Kan diuramanya ibu bapak nalika ka masjid teh geus maot kakara di ka masjid keun. Ari keur hirup ka masjid acan. Nu kitu mah tolak we kuyumul masjidnya di urang mah Bu. Pak di Persis mah seluruh masjid pengurusnya bukan DKM tapi Qoyimul Masjid. Terus saya Kang Riki bukuna banyak gitu kan. Qoyimul Masjid kenapa? Sebab orang yang tangguh, orang yang berusaha, orang yang senantiasa akan peduli pokoknya mah gitu ta. Panceg ngurus masjid. Makanya dinamakan Qoyimul Masjid.
kembali lagi. Naon atuh nu sebat masjid teh Pak? Keun we da bapak-bapak ieu mah nu kedah diemutan. Gitu. Ulah dugikeun ka geus maot mah percuma Pak. Urang geus teu bisa naon-naon. Hari geus maot geulian teh keluarga teh ka masjidkeun, jangan ka masjidkeun. Gitu. Tadi yang geus hari keur hirup tar ka masjid aja. Makanya Persis dibangun, pengajiannya tuh di masjid. Makanya tong aya jamaah, tong aya lah cabang hari teu boga masjid mah. Sebab ini dasar pergerakan kita sebagaimana Rasulullah SAW membangun peradaban yang begitu pokoknya malah luar biasa. Akhlaknya akhlak yang mulia, orangnya senantiasa orang-orang yang akan diikuti oleh orang yang lain. Da ahli masjid mah contoh. Pareum ieu mah keun we ngaleut teh heula Bu, bade gogorowokan wae sim kuring. Kadangu teu. Oh, gitu Ibu. Iya. Antosan we heula nya. Aya Ibu. Ibu Bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa itu masjid? Masjid itu makanun mahsusot. Makanun mahsusot. Jadi yang dinamakan masjid itu adalah tempat yang khusus. Makanun mahsusot. Jadi tempat yang khusus. Lahu ahkamun mahsusot. Dan di dalamnya ada hukum-hukum yang khusus. Makanya ketika orang masuk ke masjid, sebelum kita melaksanakan sholat, berdoa dulu. Allahumma tahlana abwaaba rahmatika. Beda dengan rumah-rumah yang lain. Beda dengan rumah-rumah ibadah orang lain. Lahu ahkamun mahsusatun. Ada hukum-hukum yang khusus. Tidak boleh sembarangan. Makanya nanti Ibu dalam hadis yang terakhir, itulah orang-orang yang layak yang masuk. Nah, yang diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala masuk ke masjid. Tidak sembarangan. Makanya Rasulullah SAW dengan para sahabat senantiasa berkumpul itu di masjid. Pandian Al-Qur'an gitu. Wa id ja'alnal baita masabatan linnasi wa amna. Dan ingatlah ketika kami membangun masjid itu masabatan linnasi
tempat ruang riung na jelema. Ibu apa osok ngariung? Osok, aku teu ngariung atuh. Ke barudak bae pan dieu we anak incu hayu urang ngariung pan kitu. Bade naon tah Ibu? Botram paling nya. Jalmi mah kitu pasti ngariung. Rek di pasar, rek di pasir, kayak gitu we ngariung. Nu di pasir genean Ibu. Aya saung ngariung dedinya. Nu di pasar kitu deh. Ruang riung, jalmi mata boleh ruang riung. Ngan riungan urang sadaya bermakna atau tidak. Maka kedah seueur ngariung di masjid, bade istri, bade pamegat, aya persis li, aya persis. Teu kenging pan gitu, la tamnaun nisa, teu kenging cenah, ye para caroge gitu tah, nahan istri-istri aranjeun nyaeta sumping ka masjid mangga. Malahan genah Pak. Panggenah-genahna pang nikmat-nikmatna nu jadi kolot nalika nu jadi anak incu na ka masjid teu kudu dititah ku urang. Kantos teu kitu Ibu? Barudak urang dijurungkeun teu? Nah kitu ulah urang wungkul. Banyak kolot wungkul ke surga teh. Alhaqna bihim zurriyatahum. Pasti kami akan mengumpulkan mereka yaitu di surga, berkumpul kembali. Matak jalmi mah teu weleh ruang riung. Aya reuni ngariung pan teh. Kamari reuni di mana Ibu? Di Pangandarannya. Gitu pasti. Sebab manusia itu membutuhkan orang lain. Tidak mungkin bisa hidup sendirian. Sanajan loba harta na Ibu sesoranganan hirup. Mal bisa nanaon atuh. Masabatan linnasi tempat ruang riungna jelema. Sok ngariung gitu Ibu. Pasti ketika kita berada di masjid ada 3 hal yang kita lakukan. Yang pertama lissolati untuk melaksanakan sholat. Yang kedua lidzikrillahi untuk zikir kepada Allah. Yang ketiga wali qiraatil Qur'ani untuk membaca Al-Qur'an tah eta teh makmur. Jadi yang dinamakan makmur teh ngariung teh eta. Berjamaah sholat, berjamaah ngaji. Makarahan Ibu Bapak dalam makalah ngaji itu adalah yang paling utama dan yang paling agung. Fan innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir. Da moal aya Pak. Orang kufur, orang kafir moal aya. Yang memakmurkan masjid itu adalah orang yang beriman. Kantun naroskeun kanggo urang sadaya ari urang iman teu. Makanya ka masjid menara rese atuh. Uman iman merenya urang mah. Nya tulung mah biasa atuh Bu ngagoler we. Da teu nanaon kulum di masjid ge. Ngan piraku keur ngaos atuh mondoknya gitu. Ani teu naon artinya gitu tah. Mangga Ali bin Abi Thalib saja ketika ada masalah dengan istrinya, dia masuk ke masjid. Ku Rasulullah SAW dipiraria. Kamana cenah Ali bin Abi Thalib? Ari teh aya di masjid nuju kulem, teu naon kulem oge. Ngan ulah dijadikeun tempat sare kitu mangga kulem mah. Dan nya tuh di masjid mah pang nikmat-nikmatna ieu we khotibnya Ibu simkuring jadi khotib dan ningali makmum teh rata-rata kieulah itu nya siga dina kapal ombak gitu teh Ibu nya gitu meuni nikmat kitu teh da simkuring ge atuh nyuruh jadi khotib hayang nulutan tapi lamun khotib nulutan kira-kirana kumaha Bu protes muslimi gitu teh Ibu. Beres jumahan da bolotot deui atuh. Nah gitu. Kenapa? Sebab setan kieu ketika adzan dikumandangkan setan itu akan senantiasa lari. Tapi ketika
manusia melaksanakan sholat, ja'a syaiton, si setan itu akan datang. Gitu tas setan mah. Makanya keur ngaji, keur maca Al-Qur'an, keur sholat banyak gangguan gitu. Ja'a syaiton, setan itu akan datang. Sok ibu, ieu mah barudak nalika Allahu Akbar. Terus kieu teh curugna teh ibu lebat ka dieu nya. Barudak eta mah, da moal mungkin kolot mah. Gitu. Tuluy sakapeung mah geuningan nyepeng imbitna, gagaro weh meuli geunah teh gitu. Udah setan mah akan senantiasa mengganggu orang yang melaksanakan kebaikan. Makanya disebutnya setan. Satona. Kenapa satona? Al-bu'lu anil khairi. Senantiasa jauh dari kebaikan minal jinnati wan nas. Baik dari golongan jin ataupun dari golongan manusia yang tidak mau. Nah, itu melaksanakan kebaikan atau jauh dari kebaikan itu namanya setan. Setan mengganggu atuh. Nah, cenah si ustaz teh beuki lila beuki leutik. Nah, nya ngelitikan ibu. Teu. Ngan setan gitu. Pan setan masuk ngagulayunan ibunya. Iya. Eta bulu soca teh ibu digulayunan ku setan teh. Sok maca Al-Qur'an. Gitu. Mimitina nya melotot. Oh, lila-lila mah melet teh. Gitu. Itulah seperti itu. Iwatu imarahimakumullah. Jadi jelas bagi kita yang namanya masjid itu, yang makmur itu hanya 3 yang harus kita isi dengan sebaik-baiknya. Jadi innama ya'muru masajid Allah, ari nu makmur teh yang nu kumaha. Bukan rame, Ibu. Tapi seperti jiwa raga bersatu dengan ruhnya, berarti dia hidup. Jadi gerak masjid teh. Jangan sampai terjadi al masjidu gharibun fima baina qaumun la yusalluna fihi. Jangan sampai terjadi masjid itu nanti satu saat akan dianggap asing. Orang itu akan merasa asing kepada masjid teh. Kenapa? Mereka sebelum masjid berdiri mereka membangun itu masjid. Ibu keur ngabangun masjid banyak. Bioslah ti ibu cenah konsumsi na. Bioslah ti ibu cenah ieu nama lalawuh nama. Bioslah cenah urusan dinten eta mah wios dijamin lah ku ibu malihanan tiasa di absen. Hiji Senin si anu, Selasa si anu dan lain sebagainya. Tapi setelah jadi buktikan oleh kita la yusalluna fihi, mereka tidak mau sholat yang mereka bangun fihi di masjid itu. Ayan gitu ibu gitu. Keur ngabangun matutnya atuh ibu. Jelema teh loba nu datang. Da puguh susubuh aya. Nalika susubuh aya teh geus apaleun. Oh, geus beres lohor biasana sok aya geuningan dahareun. Tah datangna teh 11:30 berjamaah di dinya geus berjamaah teh tuluy nuturkeun da puguh atuh ibunya. Aya lalabuh, aya makanan jeung sagala rupana geus beres kitu balik deui. Kitu aya na kitu. Lamun datang ka masjid teh ngadon nyarita we wungkul kudu nama anu. Tapi henteu prak manehna mah. Nah saukur ngomong wungkul tah kitu. Datang ke masjid malihanan aya bata aya batu geuningan di jalan ge eta nu ngarunjal teh geuningan kersaeun ieu wioslah cenah ka masjid mah ieu mah lillah we lillahi taala geus beres masjid buktikan apakah orang itu benar-benar iman atau tidak. Makanya orang yang beriman tidak akan terlewatkan terhadap waktu-waktu yang telah ditentukan untuk melaksanakan munajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tah ibu eta iwati marahimakumullah. Wa minad dzikri tuh gitu ibunya tuh darsul ilmi. Dan yang paling wa ajalluhu. Malahan ibu singkat-singkat sajalah bisa dibaca oleh ibu.
Malahan memakmurkan masjid itu yang paling pokok, yang paling agung itu adalah dengan mempelajari ilmu. Berarti harus banyak pengajian, Pak. Subuh, Pak, 10 menit, 20 menit lah. Da malami atuh saya terangkeun ku ustad gitu didinya teh. Da kebanyakan waktu 24 jam teh rata-rata ku urang bari dipake naon, Bu? Ya, permainan sajalah. Kamu ayeuna usum piala naon ya, piala dunia tah. Nya. Subuh gegenian hudang, ibu janari gegenian hudang, da biasa nama tara tuh. Aya nama meletet, moloto. Anu teu bisa meletet diganjel geuningan aya nama ku korek api cenah ibu hayang lalajo. Nepikeun kayak gitu karena urusan dunia mah. Tapi urusan akhirat mah tidak seperti itu. Makanya pengajian di mana-mana makmurkeun ibu. Punten simkuring mah gitu. Kalasan ayeuna teh di PP Persis bagian nyata manajemen kemasjidan. Kukurilingan seluruh Indonesia ada ibu. Ada yang kurang. Jadi masjid mah harus bersih, dia harus bersih, penerangannya harus jelas, gitu. Aya nu teu aya caina dipangeborkeun, gitu simkuring mah ibu. Gitu Kenapa? Sebab harus nyaman di masjid teh. Wa id ja'alnal baita masabatan linnasi wa amna. Nyaman, aman, tentram. Sebab inilah dua rumah yang harus kita kunjungi setiap hari. Yang pertama rumah kita, yang kedua rumah Allah. Masak pahalana teh luar biasa tuh ibu. Ngalengkahkeun suku wae sudah mendapatkan pahala yang luar biasa. Iwati rahimakumullah itu. Kemudian iwati rahimakumullah hadis yang selanjutnya ibu punten. Simkuring teh tersebut mah ya teh. Kamari mah caang keneh berarti gulana ya tos naik. Iwati rahimakumullah. Ada 3 hal yang bermanfaat kalau kita senantiasa berada di masjid. Yang pertama, ta'akhir mustafadin. Yang menjadi ahli masjid mah kita dengan yang lainnya adalah saudara yang sangat bermanfaat. Ibu aya manfaatna ieu teh kade. Di samping kita mendapatkan derajat dari Allah Subhanahu wa taala, dihapus dosa-dosa kita dan kita termasuk orang-orang yang senantiasa akan dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab jelema nu tobat mah senantiasa dan mereka itu tidak akan pernah lupa ke masjid. Dan orang ke masjid itu adalah orang-orang yang senantiasa ingin dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari dosa-dosanya. Dan ketika kita berkumpul dengan ahli masjid itu ibu, ada 3 keuntungan. Yang pertama, akhir mustafadin. Saudara yang sangat bermanfaat. Makanya kalau ada masalah itu, entos ke ahli masjid, takoyimul masjid. Punten abdi teu gaduh masalah naon? Rek masalah keluarga, rek masalah naon? Layani. Oleh qayyimul masjid teh. Nu ngurus masjid teh layani. Layani umat dengan umat itu lamun ka masjid teh ibu. Pokona mah eta pengurus masjid teh pikabitaheun. Basyiru wala tunafiru, gembirakan. Ketika ada orang ke masjid teh mereka merasa gembira. Dilayani dengan setulus hati. Karena kita menjadi pelayan bumi Allah Subhanahu wa taala. Melayani. Matak cai aya ibu, di dia aya cai. Aya cai naon ibu? Cai ngaleut nya. Pan aya atuh
bulan Ramadan mah aya galon teh aya caian. Nah, geus beres bulan Ramadan si galonna teh eueuh caian. Malahan mah dikunci geuningan Ibu. Sama rek Ramadan tuangeun aya teh saatosna Ramadan. Da keur bulan Ramadan mah tuh jangan panganterkeun cenah ka muadzin kitu. Dijajabkeun geuningan sagala rupa. Unggal poe teh urang nganteran. Nah, hari beres Ramadan urang teh tara deui. Makanya salah seorang ulama mengatakan sangat keras kepada kita. Bi'sal qaum. Panggoreng-gorengna kaumun la ya'rifunallaha illa fi syahri Ramadan. Satu kaum yang paling jelek, sejelek-jeleknya kaum adalah satu kaum yang mereka mengenal Allah itu la ya'rifunallah. Mereka tidak pernah mengenal Allah illa fi syahri Ramadan, kecuali pada bulan Ramadan. Ramadan mah ibu-ibu tamatnya maca Al-Qur'an. Ayeuna tamat ya, Ibu. Tuh, nu tamat aya, nu teu kan bae cenah ada urang mah bulan Ramadan geus tamat lah gitu. Ayeuna ge tamat we teu maca Al-Qur'an gitu. Kamarasjid barudak ge geuningan diabringkeun cek bapana teh hayu jang cara tarawehan. Mari ayeuna henteu. Jangan sampai seperti itu. La ya'rifunallaha. Mereka mengenal Allah illa fi syahri Ramadan, kecuali pada bulan Ramadan. Ya loba dulur ieu teh. Dulur urang, dulur nu di masjid mah orang-orang yang senantiasa bermanfaat bagi kita. Berarti pilihan kita, pilihan yang senantiasa orang-orang itu senantiasa hatinya tertamat ke masjid. Utara ke masjid mantok. Keun we wawuh mah wawuh. Malahan maajakan ke urang. Wa man asanu qaulan mimman da'a ila Allah. Teu aya deui urang teh ajak keluarga urang. Wa umuduhu as-salatu, sebab tihannya agama adalah sholat. Kalau sholatnya sudah rapuh, kalau sholatnya sudah diabaikan, berarti dia tidak bisa mengokohkan agamanya yang beliau sendiri pegang. Jadi jalmi nu teu api lain kana agama mun tara sholat. Dan sholat dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi para laki-laki itu di masjid. Makanya nanti terjadilah hubungan yang kuat, Pak, yang kuat. Sebab kieu, Pak, kalau kita ingin masjid itu kuat, berarti 3 pokok. Nah, 3 muncul orang 3 pilar lah. 3 pilar di masjid itu harus ada. Yang pertama, waman kana lahu malun falyatasaddaqa bimalihi. Yang pertama, orang yang punya harta. Sodakohkeun eta teh. Untuk apa? Untuk kepentingan syiar Islam, yaitu adanya di masjid. Masak sok we, Pak. Ada harta mah tong lebar. Sebab orang yang mengeluarkan harta di jalan Allah Subhanahu wa taala, dia tidak akan berkurang. Jada wajada alaih. Malahan Allah Subhanahu wa taala akan terus menambah dan menambah. Di zaman Umar, di zaman Abu Bakar, di zaman Ali, perhatian ke masjid sangat luar biasa. Utsman mapan gitu tangke. Urang bangun deui gitu tah. Urang omean cenah masjid teh antong cenah gitu. Cek mending ngabangun deui cenah nu anyar kitu. Membangun dan terus membangun masjid. Dan kalau membangun masjid, banallah, Allah akan membangunkannya, yaitu di surga. Mislahu, seperti yang dia bangun waktu hidup di dunia. Sok nu kayana gitu tak. Dan di masjid itu yang kedua, bukan hanya orang yang kaya, ada orang yang ahli ilmu. Paman kana lahu ilmun falyatasaddaqu bi ilmi. Sok ta. Lamun masjid aya nu kaya tapi eueuh nu ngeusina, saha ta ustadna? Itu akan kehilangan arah, Ibu. Makanya ngaji gitu. Ngaji itu luar biasa tuh, Ibu. Orang yang ngaji gitu kan,
oleh Allah Subhanahu wa taala, akan diangkat derajatnya, akan dihapus dosa-dosanya. Malahan Allah Subhanahu wa taala akan senantiasa mencurahkan rahmatnya, memberikan yaitu ketenangan, dan malaikat akan senantiasa pokoknya mah ibu meliputi kita gitu ta malaikat teh, dan Allah akan senantiasa menyebut kita di hadapan para malaikat. Berarti luar biasa. Tak, kita mendapat ilmu itu dari orang yang senantiasa mengajarkan, lu cicing di dia. Makanya program kita ibu ada kapilah duat yang diantarkan, yang ditugaskan ke daerah-daerah terpencil. Ayeuna di Pulau Buru aya, di Sulawesi aya, di Sumatera aya. 1 tahun, 2 tahun, malahan yang di Belitung mah jadi genahan gitu. Terus saya di sana itu mengajarkan. Itu yang penting masjid-masjid diisi. Karena memang kekurangan sekarang ini, siapa pengisi masjid. Da seueur ari nu jamaah mah. Tapi siapa orang yang membina mereka agar melek terhadap Quran dan Sunnah? Teu aya deui eta teh ustad dirinya. Kita kudu ngarasa betah, kudu ngarasa senang lamun aya ustad. Aya masjid teu aya ustadna hese atuh. Kita bisa melaksanakan sholat dengan benar itu karena ustadz yang di sana. Lain ustadz nu di luar atuh ibu. Justru yang harus dihargai itu ustadz yang berada di sana. Di urang di Bali. Nu di luar we dihargai. Sedangkan nu aya di dinya, nu mukim di dinya majarkeun di urang usan kukut cenah. Orea mah cenah ngaji teh usan kukut. Nah, urang bisa sholat, bisa wudu teh pangku ustadz eta. Lamun nu luar mah henteu atuh. Nu luar mah paling kieu di urang masuk aya pikiran kieu. Ari ngaji teh hayang ngarti, hayang seuri. Tah gitu sok aku we ibu. Cenah teu rame piseurieun. Da piseurieun mah loba atuh ayeuna mah. Nah itu diantaranya. Pilihan kita sekarang itu hampir di mana-mana seperti itu. Ari ngaji teh hayang ngarti, atanapi hayang seuri. Gitu. Nah sekarang mah sudah robah. Makanya dipilihan. Rasul kumaha tuh ibu. Akla sawatahu komo jumahan mah. Tarik suarana gitu. Socana beureum, hari di urang mah mustamina nu beureumnya. Gitu. Itu tuh di masjid. Berarti saudara-saudara, ada 3 keuntungan bagi ahli masjid. Yang pertama, mempunyai saudara yang sangat bermanfaat. Itu akan saling memperhatikan. Qayyimul masjid akan memperhatikan mana jamaahnya. Mata piningan Rasul ketika selesai sholat terus menghadap ke makmum bari ningalian. Sahaya poe yeun eueuh. Si anu, ka mana si anu? Sok teh di urang gitu. Paingan jamaah teh kala labur atuh. Da ku urangna gitu ditoel-toel aja. Jadi saling melengkapi. Orang yang mempunyai hartanya dibrokeun ka masjid. Orang yang mempunyai ilmuna geuningan disebarkeun. Dan orang yang tidak mempunyai harta, tidak mempunyai ilmu, dah tanaga mah boga atuh. Wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq bi quwwatihi. Sok we atuh. Abdi mah teu galuh ilmu, abdi mah cenah teu galuh harta, atuh jadi jamaah-jamaahna gitu. Semua berperan, tidak ada seorang pun yang tidak berperan. Dan di masjid mah teu aya ibu bapak, mana yang kaya, mana yang miskin, semuanya sama. Urang nu sok ngabeda-bedakeun mah. Wah si ieu mah kaya, wah si ieu mah miskin. Sama ahli masjid mah. Ahin mustafadin. So, di urang terjadilah penyekatan, ngabedakeun mana nu miskin, mana nu pinter, mana nu bodoh, geuningan gitu. Jadi hubungan kita teh ditinggalina teh tina pangkat derajat dan keturunan. Kakara we kitu.
Itu kan sudah terjadi di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umi Maktum diabaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ternyata Umi Maktum itu seorang walaupun ada buta matanya, tapi berharga di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ya gitu. Pan Rasul teh ningali lamun inong caranya ngadukung ke Islam meureun kuat. Justru itulah orang yang semiskin. Nah, Umi Maktum, orang yang buta, justru itulah sangat berharga di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Masak teu aya ibu sekat-sekatan ngaos mah. Da ku Allah ge moal ditingali atuh. Akramakum indallahi atqakum. Eta apal atuh. Tapi nanya si anu mah gitu. Si anu mah entos we. Tos we si anak ibu. Si anu nyaritakeun ari anakna leungit. Pan urang heula. Wapi anfusikum afalatum sirun. Nah cenah aranjeun tara merhatikeun kana diri aranjeun nu diperhatikeun teh batur. Wow, isan oge tara ka masjid. Oh, komo deui kitu nya. Pan aya. Salami ibu kukurilingan abdi. Sim kuring tah menakan aya ustad nu tara ka masjid nempel imana ka masjid salila 4 tahun tara ka masjid. Kumaha atuh? Ngapikeun ka nu jadi umatna teh kieu si ustad teh tara ka masjid komo ambil lain ustad. Makanya perlu saudara yang sangat berharga luar biasa di masjid. Nu kaduana ta wa kalimatin muhkamatin, kalimat-kalimatnya kalimat-kalimat yang tidak pernah akan dikeluarkan kecuali mengajak kepada kebaikan. Jadi omongan-omongannya penuh hikmah. Sok mangga kantun aos ibu, kalimatin muhkamatin. Berarti ahli masjid marek ibu rek bapak. Ucapan-ucapannya ucapan-ucapan yang senantiasa mengingatkan watawasau bil haqqi watawasau bis sabri, baru itu bisa tercapai kalau kita watawasau bil marhamah. Tah eta dia bisa ibu ahli masjid bakal gitu. Bakal silih nasehatan, silih wasiatan, silih ingat, tapi penuh dengan kecintaan yang sangat luar biasa. Karena cintanya cinta karena Allah. Kade ibu. Di masjid, digenggeureukkeun gitunya. Iya atuh alhamdulillah ya Allah masih kena aya sobat sahabatku yang sejati. Inilah orang yang senantiasa mengingatkan kita. Mangga ibu bapak. Lebar. Dati aya deui atuh. Da pengawasan ibu di bumi-bumi jarang. Kecuali di masjid. Masjid mah luar biasa tuh. Makanya para sahabat Abu Hurairah ahli sufa gitu. Eta teh di masjid we ibu. Dialajar ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti peradaban begitu sangat cemerlang. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membina umat teh senantiasa di masjid. Ngariung di masjid, ibu. Napikeun ka diajar perang-perangan, Pak. Gitu, Pak. Di masjid. Musyawarah di masjid. Anu lapar wae datang ke masjid. Abu Bakar lapar, dia datang ke masjid. Umar lapar, datang ke masjid. Kemudian Abu Hurairah juga datang lagi ke masjid, ningali meureun aya Abu Bakar, aya Umar, nuju narangon cenah aranjeun teh di dieu wayah kieu. Lapar cenah kuring teh kitu. Kemudian setelah itu Rasulullah SAW datang. Nah cenah aranjeun teh aya di masjid, keur naon atuh wayah kieu di masjid. Da teh acan waktosna itu Ibu. Mun tos adaan tak raya itu ieu mah teu biasana pan di urang mah lamun tah kitu ka masjid teh kumaha nya di urang mah lah rada rese gitu termasuk urang sim kuring Bu matak lamun nerangkeun masjid asa kasiliran sim kuring oge dan nya atuh
Padahal ieu teh luar biasa masjid teh, luar biasa. Anu eta we Bu, nu bebersih kotoran aya di masjid kan kayak aya di dinya. Mana kantun diamal. Eta teh luar biasa pahalana. Uridot alaya kan gitu ditinggalikeun cenah ka kaula. Wah, luar biasa pahalana. Nepikeun ka hiji jalmi ngaluarkeun kotoran ti masjid. Eta teh tah pan mulia na dipayunan Allah Subhanahu wa taala. Kan gitu aya hiji istri geuningan ibu nu sok bersih di masjid. Terus Rasulullah SAW teh naroskeun ka para sahabat, "Ka mana cenah ieu istri teh? Biasana sok aya bebersih." Qad mata ya Rasulullah. Tos ngantunkeun Rasulullah. Rasulullah SAW langsung bendu. Nah cenah aranjeun teu ngabejaan ka kaula. Manawi teh cenah kitu teh. Eta jalmi teh teu aya hargina. Cenah Rasul mah tong diwartos sampira ge tukang sasapu. Cenah kitu. Rasul teh nepikeun ka bendu. Dulikeun ka dianteurkeun Rasulullah SAW ka kuburanana. Terus Rasul ngalaksanakeun salat mayit di kuburan. Tah eta di antawisna Ibu. Pang badag-badagna atuh. Nya gitu. Tahiwatu marahimakumullah. Nu katiluna tah tadi dia rahmatin rahmatin muntadiratin atawa rahmat nu ditunggu-tunggu. Ibu, Bapak, ada orang yang masuk itu bigoiri hisab, aya deui masuk ke surga itu karena rahmat Allah Subhanahu wa taala. Lamun sama urang teu kagolongkeun bigoiri hisab gitu, atuh ieu orang yang mendapatkan rahmat dari Allah. Nah di mana rahmat ayana? Di antawisna aya di masjid. Keluar dari masjid, Allahumma inni as'aluka min fadlika. Pasti Allah deh akan memberikan kurnia anugerah kepada kita. Maka ahli masjid rizkinya akan teratur dan diatur oleh Allah. Tong sieun Ibu. Da lamun ngalaksanakeun salat mah nya, salat berjamaah babarengan gitu. Itu rezeki itu akan teratur. Da moal humandeuar Ibu, moal kitu moal. Dia akan merasa nyaman. Sanajan keur usaha ge ditinggalkeun lamun geus digoroan ku Allah Subhanahu wa taala. Ketika adzan dikumandangkan dia buru-buru mengikuti panggilan dari Allah Subhanahu wa taala. Pan eta teh jalmi-jalmi anu pasti ku Allah teh bakal dirizkian. Dina salat we Bu, Pak, eta teh warjukni. Wa'mur ahlaka bis salat. Tah marentahkeun kanu jadi dulur urang sadaya ka keluarga urang ngeunaan masalah salat, Allah tah pasti bakal maparingan rezekina. Matak teu aya deui nu pang hebat-hebatna, nu pang sukses-suksesna. Ya, boh dulur urang, boh putra urang, boh incu urang adalah orang yang senantiasa menjaga salat. Lain jadi presiden, jadi menteri atuh. Jadi raja ge meunang pan siga Nabi Daud. Nabi Daud mah siangna ngalaksanakeun saum. Wengina henteu hilap salat wengi. Eta teh raja, ta eta raja yang tersukses itu seperti itu. Matak diturutan ayeuna. Lamun urang bade ngalaksanakeun saum, anu pang sering-seringna saum saperti Nabi Daud. Gitu. Nah kumaha Nabi Daud mah siangna saum, wengina salat sarta saumna heuleut sa dinten eta teh raja. Da urang komo atuh jadi qayyimul masjid, jadi ketua PJ, jadi ketua PC. Eta teh kudu pangeulana. Da moal dituturkeun Ibu lamun teh mah marentahkeun hiji perkara, lamun dirina teu migawe pangheulana. Mata qayyimul masjid teh ulah keberangan. Biasa we kitu tingalikeun dia contoh nepang saya. Sabab jalmi nu kaing rahmat mah kitu.
Rasulullah sallallahu moal aya jalmi nu asup ka sawarga illa bi rahmatillah kajaba eta jalmi teh keuing rahmati Allah. Ibu bapak dugi jam sabaraha? Keseur keneh atunya. Dan gitulah inti-intina ibu tanu nu eta taragane kahiji di urang mah pasti bakal ngalaksanakeun nyaeta adzan teh adzan awal, nu kaduana adzan salat subuh. Jadi adzan teh jadi genep nya punya. Adzan awal eta mah keur ngemutan urang nu salat nu saum sok we eta kitu ke adzan umi maktum atanapi adzan subuh teu aya taswib pan di urang mah nya. Dengan di as-sholatu khairum minan naum da eta di antawisna da eta mah adzan wajib kitu nalika saparantosna diangge dikumandangkeun adzan teh buru-buru rengkahkeun suku teh ka masjid ku ibu tos disayogikeun kopiahna tos disayogikeun nyaeta panginten sarungna tos disayogikeun panginten kokohna insyaallah ibu ge bakal kenging rahmati Allah. Naon tah inna lil masajidi autadan satemena di masjid teh autada lil masajidi autadan teh mangrupakeun paseut-paseut jadi beuki seueur jamaahna beuki seseg kitu tah ibu autadan matak urang teh berusaha teh kitu hayu barudak urang ajakan da Rasul ge kitu naon ngadidik murang kalimah kedah dibiasakan ibu dah hese da urang ge hese baheula mah ngan dibiasakeun ku kolot urang teh tapi pembiasaan kepada anak-anak kita dengan cara yang baik ameh tah ibu nu jadi budak teh ngarasa tah tertarik dengan kebiasaan itu. Tekendah hayu we ibu dipolototan tekendah. Budak urang eta hayu urang mikanya aku urang. Siga Nabi Ibrahim alaihissalam. Doana ge Rabbi ij'alni muqimas sholati wa min zurriyyati. Pan kitu urang. Sok Nabi Ismail eta sasarengan ngabangun Ka'bah. Hari Ka'bah teh pusat sadayana umat manusia pusatna teh kadinya. Tah eta di antawisna ihwatu iman rahimakumullah. Terus ihwatu iman rahimakumullah wal malaikatu senaon teh julasa'uhu nya malaikat teh ibu engke teh bakal janten rencang calikna ibu bapak ayeuna teh keur direncangan ku malaikat teh ngepakeun sayapna kitu pan malaikat teh gaduh sayap sabariji ibu saberapa masna aya nu 2 sulasa aya nu 3 warubaa aya nu 4 seueur atos sakitu ibu aya nu 2 aya nu 3 aya nu 4 hari di urang mah emut masna wasulasa warubaa teh ingatna teh kana nyandung we nya ya kitu si ustad mah kana nyandung heukeun bae atuh ibu ari nu mampu mah urang kalaka geuningannya ngomongkeun si enak mah 2 cenah 3 cenah pan aya nu kitu ibu ayo nyaritakeun bari urang mah teu mampu itu mah mampu gitu ari teu mampu mah atos we udah mangga eta mah gitu dan biasana lamun ustad aya nu gaduh 2 aya nu gaduh 3 teh sok dibaeudan nya padahal makin wae da mampuna kitu atuh ibu rezeki paneran teh mojo teh rezeki paneran teh rezeki ti Allah subhanahu wa taala urang mendoakeun we kurang mudah-mudahan we kitu nya eta di antawisna tah iwatu ibrahimakumullah wa in gobu dah yak
tak yap takidunahu. Lamun teh ama eta ahli masjid teh teu aya kulantaran aya kaperyogian. Nyanyabaan ibu, nyanyabaan mah tak kamari dewan hisbahnya minimal 3 mil. 3 mil so 4,8 kilometer. Aya batas minimal supados ulah tasahul kade ibunya. Batas minimal nyanyabaan teh ibu 4,8 kilometer atanapi 3 mil eta teh. Nya dibuleutkeun 5 mil we. Berarti lamun ibu ka Cicaheum mah aya sabaraha kilo? Nah gitulah. Tos ta eta teh tos layak aya batas minimal supados teu pan kapungkur mah kieu da Allah teu netepkeun tapi aya fi'lun nabi. Apakah boleh fi'lun nabi menjadi hukum? Boleh. Pan takriri oge aya. Aya qauliyah, aya fi'liyah, aya takririyah. Pan kitu itu teh jangan hukum. Eta mah nu diuniakeun ku Anas bin Malik waktos ka Dzulhulaifah eta teh Rasulullah sallam tos di jamak sareng di qasar nalika anjeunna dugi ka Dzulhulaifah. Kitu tah eta teh 3 mil jarakna teh. Kitu ibunya. Jadi upami ibu-ibu pesisri ngaos ka mana? Ka Kali Pahapo. Tos tiasa. Tah eta diantawisna ibunya. Dipilari eta teh ka mana cenah ieu? Da biasana masuk aya gitu. Wa in maridu aduhum upami teu damang eta malaikat teh malayan ka urang. So ibu ahli masjid mah kitu dilayan ku malaikat. Eta malaikat teh makhluk layak sunallaha tara pernah maksiat ka Allah anu deuheus ka Allah tiap subuh tiap asar sok laporan karena amal-amal urang sadaya dilaporkeun urang teh nu pangcaketna sareng Allah Subhanahu wa taala. Terus wa in kanu fi hajatin a'anuhu upami teh mah aya kabutuh anu teu tiasa urang teh mun urang teh teu aya solusina ibu karepet anu pisan gitu tah engke teh malaikat teh bakal ngabantuan nu deuheus sareng Allah. So kumaha berarti urang teh termasuk umat yang sangat luar biasa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nepikeun ka malaikat wae ngalayan ka urang. Teras ka urang teh geuningan senantiasa tah mantosan di mana urang aya kaperyogian. Sok malaikat ibu. Luar biasa Pak. Matak jurungkeun ka sadayana sangkan jadi ahli masjid. Dan terakhir mah ibu ieu teh mangrupakeun nyaeta ciri-ciri ahli masjid. Ala tahyadhulu baita fi buyuti illa biqulubin salimatin. Teu meunang cenah maranehna nyaeta asup ka imah nyaeta ka imah kaula illa biqulubin salimatin kajabi hatena teh hatenu tenang. Tenang we gitu. Kan wae ngaos pada malami atuh ibu aya 3 jam teu nonton sepak bola sabaraha jam ibu di jam 8 temikeun ka jam 10:30 ge can anggeus nya tadi da kitu kuateun tapi nah nyari kitu kitu da kitu setan mah bakal ngaganggu ka jelema-jelema anu senantiasa midamel ka saya. Wa al-sunin sodiqatin lisan-lisannya lisan-lisan yang jujur teratur ibu. Moal mungkin nyaritakeun perkara-perkara cawoka, moal mungkin nyaritakeun dongeng-dongeng nu teu puguh alam ujur. Kisah-kisah anu eta teh lain jadi pelajaran kanggo urang. Tah kisah mah aya dina Al-Qur'an. Gitu. Sok ucapkeun mah kalimat-kalimat yang akan senantiasa mengingatkan kita, mengingatkan keluarga kita, mengingatkan umat kita untuk selamanya taat kepada Allah. Yuta'una lillah. Taita.
Fa'al sunin sadiqati. Kul khairan aulias mun. Sok ucapkeun nu hade lamun teu cici. Alam naj'al lahu ainain walisana wasafatain. Tah ngajadikeun hiji lisan dua bibir teh eta teh engke mah bakal nalika di akhirat mah ibu bakal ditutup. Naon sababna? Sabab geuningan ayeuna letah teh pang. Pokona mah pang loba nagawe mah letah ibu. Hudang sare nyarita. Komo teu sare ibunya. Gitu. Rek sare nyarita. Keur sare wae nyarita ngalindung. Jelema mah kitu. Masak engke di yaumil kiamah ieu teh bakal ditutupan sadayana ge. Naon sababna geus cenah baheula waktu di paparinan di alam dunya nyarita mah naon wae geuning. Matak kurasa nyarita. Nah, matak lamun ahli masjid bakal kaulan kariman, kaulan layyinan, kaulan sadidan, kaulan ma'rufan. Kan kitu kan. Matak lamun aya nu ceramah ibu di masjid, heup cawokah. Tah nu kitu teh awuran cenah nyaeta lambena ku geusik. Rasulullah SAW gitu. Teu pantes atuh ibu. Tapi dah teu rame nya. Lamun teu cawokah teh gedean. Nepikeun ka ayeuna mah geuningan dina panggung teh bisa ibu bari wah geuningan siga artis we ayeuna mah. Ngaji teh geuningan. Nepikeun ka alhamdulillah teh bari muter atuh ibu. Alhamdulillah kan kitu. Rupa-rupa eta teh. Padahal kamu urang sadaya, urang teh dibimbing ku ayat-ayat Allah. Sangkan nyarita teh nyarita nu bener. Lamun teu bener ku urang sadaya wayahna kudu dicegah. Wa aidin nakiatin sarta leungeun anu bersih moal aya jalmi anu nyaeta nyabak lain cabakeunana. Tah ieu. Kahiji ibu biwir, kaduana leungeun. Leungeun mah nepi ka mana wae ge. Tonggong bisa ibunya gitu dihareup bisa kaluhur bisa sok cepil teu bisa ibu ngan di dieu we kitu berarti nu kadua kitu matak Rasulullah SAW tah aya jelema teh nu bakal cilaka teh kahiji ibu kudua rahan ieu nu ahli neraka teh nu kadua bima kasabat dina Quran aidihim kulantaran nyaeta leungeun maranehna tak kitu. Matak Abu Lahab ibu tabat yada abi lahabi watab. Nah bet disebut teh leungeun, da leungeun mah tuh bisa ka ditu ka dieu. Nah cenah cilaka teh leungeun awungkul, henteu eta teh disebut sabagian maksana mah sadayana ngan eta nu langkung dominan. Gitu, ibu. Nu langkung dominan anu bisa ka ditu ka dieu nyaeta leungeun. Leungeun mah pan ayeuna ge ibu biasanya bade ngawea ngangge panangan ibu, bade tuang ngangge panangan, bade nyolek ngangge panangan pan kitu. Malihanan panangan mah luar biasa dikieukeun seuri atuh dikieukeun ngambak kitu nya. Kieu tah ibu tuh kitunya tuh tunjuk ke ka batur dan opatna mah ieu teh ka urang gitu. Kumaha mun kieu ibu? Tah kitu rupa-rupanya. Tah eta di antawisna. Kitu eta nganggap entengnya kitu eta. Tapi kanggo urang sadaya lamun leungeun tah paheuyeuh-heuyeuh leungeun tah berjamaah teh kitu ibu. Itu akan saling menguatkan. Iwati rahimakumullah tah wa aidin nakiyatin wa kurujin tahiratin sarta parjina anu bersih. Matak la yahilu li haidin wala junubin. Teu kenging masjid mah, teu halal masjid mah dicicingan ku istri anu haid atanapi jalmi nu keur junub. Eta marek istri rek Pak. Mage malihanan pan di masjid mah teu meunang jual meuli, teu meunang ngumumkeun kaleungitan. Lamun sama aya nu ngumumkeun kaleungitan Rasulullah SAW teh tong singka panggih deui gitu. Teras ibu bapak menang teu nagih hutang di masjid. Gitu. Mangga we simkuring mah hoyong ibu.
Sabab naon? Lamun ditagih di masjid, engke mayarna teh kudu satengahna. Matak nu boga hutang mah cicingna di masjid, ibunya. Sugan we, aya nu nagih. Boga hutang 1 juta ditagih cenah. Saur Rasulullah SAW teh bayar satengahna jadi 500. Tong wae dibayar ibu. Sugan we nagih deui nya nepi ka lunasna gitu. Artinya teu meunang urusan dunia pan di luhur ge kitu ibu. Urusan dunia mah kesampingkan. Ieu mah khusus keur ngalaksanakeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Walayan sulu teu meunang haluangan, teu meunang. Anu tiasa ditarikeun sorakna mah nyaeta bi qiraatil Qur'ani nalika maca Al-Qur'an. Nalika keur maca Al-Qur'an ditarikeun aya jalmi nu salat saur Rasulullah sallam launkeun. Naon sababna? Mun ceuk bahasa urang mah bisi hebat eta jalmi nu keur ngalaksanakeun salat. Gitu pannya sok hebat eta teh ibu. Eta di antawisna. Teras ulah aya silih doliman ibunya. Teu aya silih doliman. Engke ku Allah Subhanahu wa taala bakal dilaknat lamun teh mah di antara eta ahli masjid teh aya nu silih doliman. Teu aya, Pak. Teu aya masjid mah hatena ge hate nu bersih. Moal aya pupusuhan, moal aya nu parebut, aya kita parebut kenceleng, aya nu aya ibu. Rebut kenceleng keluarga teh kitu teh aya kulantaran kencelengna badagnya ada badag eusina mah anggar we nu leutiknya bener. Nah gitu. Rahimatu iman rahimakumullah gitu. Kumaha tah dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Tah pokona mah balumbang timurkeun kitu tah. Pa inna naon eta? Pa akuna tah sam'ahu ibunya nya sam'ahu pa akuna sam'ahu. Nah kaula bakal dawuhan Allah Subhanahu wa taala ieu engke teh kaula teh bakal jadi pangdanguna nalika manehna ngadangu. Kaula teh kitu tah pan kitu ya punya tajamiranana kitu ahli masjid mah. Jadi Allah teh bakal ngajagi cepil urang teh. Moal sadenge-dengena. Matak pahalana luar biasa dijagi ku Allah Subhanahu wa taala ngalangkungan para malaikatna sarta Allah teh bakal jadi pangdanguna di dieu hakikatna ieu jalmi teh dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Matak ulah poho ka masjid mah. Nah, wa basarahu jeung kaula teh bakal jadi panempona. Alladzi yubsiru bihi nalika eta jalma nempo hiji perkara jadi moal nempo tempo panempona teh moal ningali kajabi dina kasaya eta teh berkah teh ibu bapaknya. Nah itu terus wayakunu tah ku kaula bakal dijadikeun ieu teh naon tah apa auliyai wali-wali kaula matak ieu wali teh eta Pak. Saha wali teh lain nu dibagudan Pak. Lain gaduh karomah urang nu keing karomah teh. Inda akramakum indallahi atqakum. Nu keing karomah teh nu kumaha jalmi nu takwa anu senantiasa ka masjid. Pan masjid mah usisa alat takwa. Dibangunna teh dasarna teh atas ketakwaan. Matak ulah ibu kanggo urang sadaya nalika dulur urang sing ingat ka masjid ulah nepikeun ka piraku sapoe sapoting urang sadaya teu pernah ka masjid lamun teh mah teu bisa waktu lohor waktu asar waktu maghrib da urang teh keur gawe meureun di masjid nu sejen atuh subuh mah pasti aya sok dorong ku ibu sok dorong tah nyaeta ku ibu-ibu teh kaputra urang, kacaroge urang, kadulur urang, sangkan aranjeunna janten ahli masjid luar biasa. Ku Allah Subhanahu wa taala bakal dijadikeun wali-wali kaula. Berarti lamun teh mah merangan wali-wali Allah, Allah teh bantu sarua jeung merangan nyaeta ka kaula. Sing saja jalma anu merangan wali-wali kaula eta sarua jeung nangtan kaula kitu. Saha anu disebut wali teh al mukminin
tapan innama ya'muru masajidallah man amana billah. Jalma nu iman ka Allah nu pasti bakal ngamakmurkeun masjid. Wa asbiai sarta ku kaula teh bakal jadi dijadikeun tamu-tamu kehormatan. Gitu ibunya. Nah, iwatu ibrahimahullah. Nah, wa yakunu jari sarta ku kaula teh bakal dijadikeun tatangga ma'an nabiyina babarengan jeung para nabi, berarti luar biasa. Hayong ibu bapak ka surga. Ayo, tapi kalau ngalaksanakeun ieu berat kacida. Aya getol ka masjid teh geus kolot, geus karasa sagara lupa. Kudu dianteur wae, kudu dijajakeun wae, keun wae Pak. Aya barudak mah, yuk jang cenah. Hayu jeung ama. Ieu kana motor kitu, da ama mah geus teu bisa leumpang. Ajakan kitu teh. Motorna bakal janten kasayan kanggo urang sadaya. Kendaraanana atuh Pak eta teh. Bakal jadi kendaraan nu bakal nganterkeun urang sadaya kana kabagjahan. Ma'an nabiyina teras wasiddiqin wasyuhada wassolihin. Kita bakal babarengan jeung para shodiqin, para syuhada sarta janten anu eta bakal babarengan jeung jalmi-jalmi anu saleh. Ta eta di antawisna ibu bapak kusin kuring didugikeun dina dana ayeuna. Mudah-mudahan ti ayeuna dugikeun ka urang sadaya dipunut yuswa ku Allah Subhanahu wa taala kakara urang sadaya keureun ka masjid. Nalika urang molotot, nalika urang aya dina kasehatan sok rengkahkeun suku urang sadaya ka tempat anu mulia sarta tempat anu agung sabab di masjid mah aya hukum-hukum anu tangtos nepikeun ka urusan dunia mah ulah aya nyaeta di masjid. Hartosna transaksi, ari urusan-urusan kepentingan umat mah tangtos we dugikeun kitu nya. Ngariungkeun kitu teh da teu aya di kanggo urang sadaya. Ngariung teh ngariung keur ngahontal cita-cita kabagjaan sangkan urang sadaya jadi hamba-hamba anu tahqiq wa iman rahimahullah fa asa ulaika ayyakun minal tadin. Urang teh mudah-mudahan we di antawis ciri-ciri jalmi anu kenging hidayah ku Allah Subhanahu wa taala malihanan teu sieun ku makhluk Allah iwalti ku Allah Subhanahu wa taala nyaeta jalmi anu senantiasa ngamakmurkeun masjid. Sakitu anu tiasa kapiatur ibu bapak hapunten anu kasuhun boh bilih kami teuing gitu tah ibunya atanapi aya basa nu kirang merenah hapunten anu kasuhun. Tapi bilih apa tarosan mah. Mangga siap. Kalau tadi diberikan Bu Ustaz Asep masjid di lingkungan anu aya Bapak. Tapi kata sependak sareng rencangan kapur zaman baheula gitu Ustaz. Bahasana teh kieu. Mane ayeuna ka masjid euy cenah. Satu. Maklum orang itu juga samilah. Artinya tidak mengerti. Quran terang, kudu terang, masjid terang. Kumaha majakna, ngajak lagi buka masjid, kalau bahalak itu sering bertemu. Anjeunna kantos kadieuna ke, ajakan urang teh ngaji. Kumaha eta Ustaz? Kadangna apakah orang berbahala ngajak manehna ke masjid? Tapi manehna masih jahil ya. Ari ngajak mah kedah Pak. Nu penting mah urang mengajak. Urusan nuturkeun sareng teuna tos urusan anjeunna. Al-balag dina Quran ge. Nu penting mah urang mah ngadugikeun. Urusan itu bade. Nah gogo atanapi teu nu penting geus nepi tah ilmu teh ka dirina. Eta mah urusan anjeunna sareng Allah. Nu penting mah urang ulah eureun dakwah ngajak terus. Ayo ka masjid bari urang teh nalika adzan teh ka masjid. Kitu we. Teras we. Lamun eureun bapak berarti eureun dakwah. Ya. Gitu. Jeung ulah aya kakesel deui. Naon cenah ayo urang di bejaan tapi teu ngagugu wae. Nu penting mah urang ngajalankeun syariat kitu. Kitu Pak.
teras we siga kabudak teras we diajak gitu sekelik-sekelik Pak. Tapi dengan penuh tah nyeta hasanah teh hasanah teh gitu tong aya amba ya ari nu masihan hidayah sah Pak Allah gitu nu penting mah urang gitu tah eta dakwah teh kitu Pak jadi lamun urang ngajakna eureun berarti dakwah teh dir Rasul kan gitu terus ngajak kempelkeun deui inohong teh diarajak di alulam di uleman ku Rasulullah SAW teh teras naik ka bukit Sofa duikeun ka tah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ayuhan nas ye sakumna manusia kitu Pak terus kitu teh jadinya pakulu la ilaha illallah ucapkeun ku aranjeun nyaeta teu aya deui pangeran hani Allah ari masyarakat dirinya kumaha justru nyembah nage gini kan make perantaraan patekong duikeun ka tuplihu pasti aranjeun teh bakal menang kabagian nah kumaha waktu sarita Rasulullah SAW langsung aya nu nolak di jalma dedeganana sakitu hadena rambutna gini kan sakitu pokona mah dedegan kasep lah teras gini kan anjeunna dugikeun ka nyanak batu bade di balelogkeun ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bari nyarita manehna teh taban laka ya Muhammad alihada jamaatana ya kuring sarerea dikumpulkeun terek ngadengekeun carita anu samodel kieu cenah kitu tah lungsur we surat tabat yada abi lahabib wa tabtah dina anu kitu teh dina dakwah teh aya penolakan tah urang kedah senantiasa angger rek aya nu nolak rek aya nu henteu nu penting maka nu urang ngadugikeun katanya kesana aya bisa dia nabi aya teh sahabat Abi keur alim amun alim si pulang dia dinas kepala dinas lah bener-bener kapal ledang dugikeun ka 3 tahun terus tekenging pensiun bias Pak jalmina mah teu kedah dieu oh Abi teh kesana teh dia teh rada masih kene galak kadang-kadang masih kene mobil polisi itu wani nabrak kita itu nu abi rada aja dia rada apa sering pernah gitu mun da silaturahmi mah kedah sering pernah kan aya nu emosian karena bisa jadi jabatan, bisa jadi naon, bisa jadi tak karakter teh akan berbeda. Biasa wae. Pan gitu lah tablo, pan gitu urang teras we. Elingan gitu. Matak tadi urang mah teu kedah emosi kanjana mah. Nu penting urang mah ngalugikeun dengan suasana yang lembut, suasana yang ramah. Insyaallah nu ambek dilawanan kuno henteu ambek aman. Lamun dilawanan deui kitu emosi dilawanan ku emosi ta eta mah tambah panas gitu Pak gitu kan kanggo urang kumaha keun wae Pak nah ting loba ting mikiran batur atuh urang oge ngan ngalugikeun mah kedah gitu karakterna terubah-ubah nu penting ku urang geus ditepikeun siga Rasulullah SAW ngalugikeun ka Abu Lahab entos eta teh gitu ngan kitu cenah kalah kangalawan jeung sagala rupina nu penting yeuh manehna teh geus meunang ilmu tah eta di antawisna kitu Pak eta di antawisna kanggo urang mah sakali deui ngalugikeun bil mau'idatil hasanah ku cara anu sae kitu Rasul pan kieu pernahkah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selama hidupnya saur Ibnu Abbas teu kantos cenah Rasulullah sallallahu ngageunggeureurkeun abdi. Teu kantos Rasul mah baeud tuh. Gitu. Jadi sok we kasaha wae ge pan Rasul mah kitu. Tingali Rasulullah sallallahu kepada orang yang kaya, kepada orang yang miskin angger. Aya wae nu keur ngambek ye antep kan nya tong
tong naon muncul urang mah tong aya naon anjeunna teh ngambek kitu tah gitu ka nu jadi dulurna tong dicarekan keun bae cenah engke ge sadar cenah kitu kamu lamun ku urang keur mah itu kitu ku urang dicarekan atuh tambih we ibunya ta eta diantawisna mata kanggo urang mah prinsip dakwah urang mah ye uningakeun kalayan cara anu sae bade urusan hurupat sareng tahayul ge biasa we komo dalil mah terangkeun we tong aya disumputkeun tapi kita mah hanya menjelaskan kitu tah sanes hayong ngajejele menjelaskan bahwa hadis itu seperti itu nyatos we da urang mah kitu Rasulullah SAW nyebat bid'ah dari kata bid'ah teh tisah ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam urang apal bid'ah teh ti Rasulullah tak kitu we ieu perkara bid'ah ieu nu sunnah ieu bid'ah ieu sunnah gitu majarkeun urang mah saeutik-saeutik cenah bid'ah anjeunna ge saeutik-saeutik sunnah pan kitu nya tah eta diantawisna da kudu jelas kang urang mah yang penting urang mah sapertos Rasul litubayyina linnasi untuk menjelaskan kepada umat bagaimana caranya agar hidup kita ini dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kitu we Pak. Kang urang mah nya. Aya deui Bu. Sok mah. Ieu mah membuktikan nasihat dari pun nasihat dari Ustaz perkawis sasaran amakmurkan masjid. Dumasar tina lokasi masjid Baitul Maqdis teh kita bisa ditemukan. Kedua, seseorang jamaah teh desa gede bukan. Desa Jati Endah, aya kali desa Cilengkrang. Nah, jadi secara lokasi teh tebih itu Ustaz. Jadi Ustaz Supri teh abdi nyelirah sareng Pak Haji tadi punten da seseorang mah desa Jati Endah. Nah, kemarin gitu, ada satu kewajiban untuk memakmurkan masjid itu dengan tadi kan dengan sholat, dengan baca Quran. Nah, masjid Baitul Maqdis teh ramena teh dina saminggon aya lah nya. Aya dina hariana mah aya Pak Haji tadi, aya Rizwan, aya Ramdan. Cik nyuhunkeun nasihat Ustaz. Dosa teh sebagai pimpinan persis nya untuk sumping ngahadiran salat anu wajib tiap dintena dumasak tina lebih lokasina. Ibu apa kieu ningali hadis mah di zaman Rasulullah SAW rambutna kusutnya kan kitu teh rak sukanana karebul teh jararawu teh nah, gitu upami ningali hadisnya ningali hadis aya nu tebih gedeannya da memang masjidna atuh ngan hiji-hijina di zaman Rasulullah sok teh aya deui atuh Kuba kampung Kuba nu di Kuba atos di Kuba terus we aya Masjid Nabawi eta mah hampir sadayana para sahabat kadinya teh aya deui atuh masjid ari di dieu mah pan kieu nu aya we jamaah nu aya di lengkop ieu berusaha sangkan lamun teh mah keluarga urang atuh urang ge gaduh burang kalih gitu ajakan we eta gitu da kedah atuh kanggo urang gitu berjamaah di masjid gitu dan ningali hadis mah atuh tararebih atuh Rasul paingan para sahabat hayang patebih-tebihnya gitu talamun dilarapkeun ka urang dari itu ge aya masjid mangga we da Rasulullah SAW tos berkembang mah tiap-tiap wengkon teh kudu aya masjid supaya bisa berjamaah nu tebihna tiasa kanu caket ayeuna mah kitu tadi antawisna mangga eta mah ngan panginten urang dieu mah upayakeun urang dieu nu tebih mah mangga we nu caket ka tempatna masing-masing da kitu pan ku Rasulullah SAW sing loba masjid teh kitu tah eta di antawisna solusina mah kitu we ngan panginten kanggo urang tah nyata terutami anu harian teh berarti salat maghrib isya subuh tah eta mah ajak we nu aya sabudeureun eta
masjid aja gitu. Kewajiban kanggo urang ngajak nya. Terus pan Rasul ge kitu, dugikeun ka Rasul nyadiakeun suluh teh kitu. Kulantaran eta jamaah nu dareukeut teh geuningan teu daekeun ka masjid. Berarti eta mah kedah diemutan. Ari tos diemutan mah tanggung jawab urang parantos panginten dugikeun gitu. Yen urang mah saukur angzir qaumaka, ingetan gitu. Geus diingetan mah gitu. Nu penting tong eureun ngingetan. Kumaha jamaah nu sanes mah ngawe sewang-sewangan. Gitulah kanggo urang sadaya nalika aya di masjid ngan nu janten kawajiban pamimpin mangemutan. Bapak caket ka masjid di ditu sok eusian masjid di ditu. Bapak caket di dieu sok eusian. Malianan sok di dieu aya pangajian, sok di dieu aya pangajian gitu. Kitu Pak. Dina ki-aki de aya jamaah mah nya, jamaah gitu, cabang gitu. Ta eta di antawisna aya pan urusan masjid ge. Gitu, ta eta di antawisna kanggo solusi nama. Ari cara lebih mah nya keun wae kan caket masih. Gitunya. Ayo deh Pak. Nu penting pangaosanana mah tong eureun gitu. Keun we pangaosan mah ti ditu simbeuh ka dieu, ti dieu deui simbeuh ka ditu supados siar teh langkung antep kitu Ibu. Langkung seueur kitunya jamaah teh. Matak di antawis urang mah kitu. Lamun aya jamaah anu hiji dua ku urang diabringkeun teh teh kanggo siar. Ayo deh Pak. Saya cerapnya atur nuhun karena segala rupi perhatosanana iwatu rahimakumullah. Mudah-mudahan ieu mikna kieu. Ya mudah-mudahan lah urang usahakeun nya mudah simkuring isi atuh boga masjid di jamaah datang tapi di cabang. Mudah-mudahan lah ke aya agnia anu tiasa panginten kanggo ngalereskeun ieu mikna nya. Ieu teh kieu unggal acara kieu. Mohon nyangkelah sugarnya. Mohon da cai simkuring teh mangga pami aya pami cai na teh aya cacan sae tiasa pangeborkeun. Upami aya peralatan nu kirang dugikeun we. Ngadamel we syaratnya ka PP Persis bidang garapan ke masjid manajemen ke masjidah dugikeun ka simkuringnya atanapi Pak Emil tos aya nomorna PDF-keun we eta mudah-mudahan ke aya naon agnia anu tiasa meratoskeun kanggo ieu nana ieu atuh da nya atuh da ari gogorowokan mah capek nya mudah-mudahan lah Bu mumpung simkuring ka dieu deui nya jeung enggal deui tadi ge nyasam kitu tah mudah-mudahan tiasa lah kitu nya. Tak itu ihwatu rahimakumullah atur nuhun kana sagala rupi perhatosanana. Apunten anu kasuhun. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan katsiran Al-Ustaz yang sudah menyampaikan tentang pahala memakmurkan masjid. Jadi tidak maksud untuk mengulangi materi hari ini, mari kita akurasikan lagi Bu arah kiblat kita ke masjid. Jadi kalau hari ini Ibu lebih antusias, excited gitu ya. Ketika ada diskon-diskon di pasar-pasar berupa pasar tradisional ataupun pasar-pasar modern, apalagi pasarnya sudah ada di HP, ya. Ibu kan memburu pasar itu Bu ya. Hari ini juga kita akurasikan kembali bahwa masjid yang kita bangun ini adalah masjid yang harus sama-sama arah kiblatnya sama. Kalaulah hari ini membangun masjid sudah begini, maka kita akurasikan lagi kembali bahwa berjamaahnya saf-saf masjid itu tidak bisa sendiri-sendiri. Tentunya harus bersama-sama. Itulah yang bisa saya sampaikan untuk kembali mengingatkan bahwa kita anggota Persis, keluarga besar Persis harus kembali arah kiblatnya ke masjid.
pola pikir kita ke masjid, pola ucap kita ke masjid, pola hati kita ke masjid. Yuk sama-sama melihat kondisi masjid yang hari ini sudah Ustadz berikan contoh dan teladan terkait tentang mic gitu ya. Mudah-mudahan juga kita sama-sama berbagi. Demikian yang bisa disampaikan. Terima kasih banyak Al Ustadz yang sudah menyampaikan. Terima kasih banyak juga kepada ikhwatul iman yang sudah hadir. Insyaallah pekan depan atau bulan depan kita akan kembali melanjutkan kegiatan kajian jihad yang insyaallah untuk pemateri dan temanya disampaikan menyusul. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.